Kumaha? Masih bertahan? Capek sudah. Masih bertahan? Bertahan. Kita butuh rehat saja. Oh, bertahan? Masih dong. Masih bertahan. Nah, ieu ngaluk hiji. Eraeun. Eraeun. Ieu pos 2. Istirahat dulu, guys. Pos 2. Pos 2 Cibau. Ai Ciseungit ke belah mana, Neng? Oh, di hareup. Eh, kadang ti hareup bari nunjuk ke si teteh atuh kemana hareup teh. Tuh, guys, masih jauh, guys, perjalanan aduh. Oh, tingali. Oh, anjir nyorang anak tangga, guys, tingalikeun. Bobilih bade naretepan heula ning tuh aya pos. Lamun di basa urang mah nu matajug meureun. Bisa gitu nangkring heula di dieu. Cing kita cari, guys. Tuh. Tajug, guys. Tempat ibadah. Tempat sholat, guys. Bisa, guys, bobilih teman-teman kasiangan, kalohoran atau kaasaran tiasa netepan di dieu, guys. Ulin ayunan. Alas ya. Heeh, Om. Sok di dinya Om bari eta. Tong naik da eta mah tajug. Eng. Bari si beungeut eng. Di ditu eng. Tingali, guys. Masih keneh loba batu. Pegunungan, datang turun kabut, guys, tingalikeun. Wah, euy. Turun kabut, guys, kurang jelas, Tuh. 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 Naon? Tuh. Tingalikeun, guys. Bertahan. Erek sarapan heula moal. Lain ieu mawa gorengan, mawa leupeut. Sarebuan kan bae dimurahkeun lah kagok keur kieu mah. Hah? Emang kuat keneh gitu? Oh, kuat. Asli strong tuh teh. Tuh, guys. Geus melewati pos 2. Nu rek ka Sanger. Ieu keur arehat heula, guys. Keur nyarantai keneh. Aya kopi, guys. Tuh, kopi di kalian naon ieu? Ieu kopi, guys. Wah, murah anjir. Kopi. Gitu meureun, guys. Tingalikeun indah. Lain, Om, siga di Bali nya. Asli tingalikeun aya sasaungan kitu mah. Di hareupeun laut ieu mah lain laut, tanggal kopi. Tuh, tingali. Lamun ieu mah siga di warteg keur ngantri, guys. Tuh. Eng rek ka mana, eng? Om genangan sih kena, Om. Lamun di video Om di dinya asli nah. Punten, A. Iya, Kak, iya di daerah mana, A? Daerah mana ya? Lanud. Lanud. Nah, meni jauh. Ya di Lanud ya. Ai katonggo ka paling mana itu? Namina naon? Lebak. Ai katonggo namina naon? Ieu teh daerah naon, A? Hah? Cibau cenah. Ah, Cibau. Oh, naon Cibaok nih kemana karep anjing? Tina Cibau kena Cibaok. Tuh guys bertahan. Tuh tingalikeun. Menyating nu moto jeung nu video jeung di video deui ah moal bale guys. Hah? Nya kan naik wae jadi bararau. Cing ke urang-urang tanyakeun nya ka penonton di luhur. Naon make disebutkeun daerah Cibau? Soalna daerah Cibau teh lamun awewe lalaki nararaek awakna bararau atawa naonna nu bararau guys. Sok komen di kalian daerah Cibau artina naon? Bilih bade komen sok mangga. Daerah Cibau, Cibau Sanger. Ieu teh lebetna teh mun teu salah mah ka Baros Arjasari gitu. Cing urang naros-narosnya di warung kela.